Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alladhi hadana lil imani wal islam baraka wa ta'ala an yamunna alayna bil ihsan wa bi kamali dhalika kullih hatta nalqahu jalla wa ala ala dhalik wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله وأحثكم على طاعة الله wa ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ta'ati ulil amri minkum la'allakum tuflihun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه Inna allaha baligh wa amrihi qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Para jamaah sadayana anu kalintang dicintaina, anu kalintang dimulyakeunana, anu kalintang didoakeunana oge sakumna mustami'in mustami'at anu nguping ieu pembicaraan pribados. Melalui audio oge video streaming. Siaran langsung di Blok Tempe Bandung. Oge sakumna muslimin muslimat mukminin mukminat
di mana bae ayana, iraha bae ayana, anu sadayana muga-muga ku Allah subhanahu wa ta'ala ditempatkeun dina wilayah penjagaanana. Oge ku Allah ditempatkeun dina wilayah welas asihna, wilayah ridona, wilayah cintana, wilayah pangampurana, wilayah karuniana, wilayah nikmatna, wilayah barokahna, wilayah pituduhna, wilayah pitulungna, wilayah kamuliaan, wilayah kebahagiaan, wilayah keuntungan, anu hakiki tur abadi ti dunya tug dugi ka surga sadayana. Wabil khusus anu kagungan ieu acara anu mana urang sadayana tiasa hadir kuwasilahna niat mulyana dulur urang sadayana salah sawio sesepuh di ieu wilayah Bapak Haji Nanang sareng keluarga besarna anu mana anjeunanana ngawujudkeun ieu acara nu mulia kalayan niat-niat anu kacida agungna anu mana niat-niat ieu oge kacida seueurna nanging popokona ieu niat yakni niat ngagungkeun Allah sareng Rasulna Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ngagungkeun sadaya para kakasih Allah ngagungkeun Al-Qur'an kalamullah ngagungkeun sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngagungkeun nilai-nilai iman Islam sareng ihsan ngagungkeun ilmu Allah ngagungkeun amal-amal soleh ngagungkeun niat-niat nu agung ngagungkeun akhlak anu terpuji anu mulia ngagungkeun ucapan-ucapan anu marulia ngagungkeun syiar-syiar Allah termasuk ngagungkeun wengi Jumaah nu agung ieu ya anu kahiji popokona ya pokok anu kadua dina raraga syukur ka Allah syukur atas nami sagala kanikmatan anu ku Allah subhanahu wa ta'ala dilimpahkan ka sahibul bait sinareng kulawargana sinareng sadaya luluhurna rundayanana oge tangtos niat syukur najal mukmin mah sanes ukur pribadi sareng kulawargana wungkul tapi nu disyukuri teh sakada sakabeh nikmat nu ku Allah dipaparinkeun ka sadayana mukminin mukminat muslimin muslimat rek bangsa jalma rek bangsa jin bahkan termasuk nu iman ka Allah teh
sadaya ciptaan Allah. Bumi na iman ka Allah, langit na iman ka Allah, aras kursi, lauh mahfud, sarang kolamna, surga sarang narakana, sakabehna ciptaan Allah eta pada iman ka Allah. Terkecuali sebahagian ti dua golongan, aya anu mung iman ka Allah, yakni sebahagian ti golongan bangsa jalma, oge sebahagian ti golongan bangsa jin. Lian ti eta sadayana iman ka Allah. Maka anu disyukuri ku sakabeh jalma anu iman, di mana nyukuran nikmat teh adalah nyukuran karena nikmat ti Allah nu ku Allah dihujankeun ka sadaya makhluk Allah. Malah anu disyukuri teh oge nikmat anu ku Allah taala dihujankeun ka kaum-kaum kafirin dina waktu hirupna di alam dunia ieu. Sabab mukminin tetap diperintahkan ku Allah nyeun kahadean ka papada jelema. Najana eta jalma teh teu iman ka Allah. Imma kahadean teh ku harta banda, wa imma kahadean teh ku tanaga, wa imma kahadean teh ku tahta, wa imma kahadean teh ku pemikiran-pemikiran anu sae, pengetahuan-pengetahuan anu sae, wa imma kahadean teh termasuk ku doa. Apakah menang ngaduakeun jalma anu teu iman ka Allah, jalma anu kafir, supaya maranehanana menang nikmat di dunia ieu? Lain ukur menang, tapi oge diganjar. Dan diganjar. Mukminin menang ngadoakeun kajal majal makafirin anu teu bisa teh ngadoakeun jalma-jal makafir adalah ngadoakeun supaya jalma-jal makafir menang rahmat Allah, menang pangberkahan, beh dituna menang surga. Jan ngenyai ukur sawat imana teh kitu dina jero atina teh bari tara salat, tapi da teh salatna teh lain karena nganggap menang teu salat, tetep boga rasa salah bakating kedul we. Gawena judi jeung lacur, ai judi jeung lacur teh da lain karena nganggap halal karena judi jeung lacur teh imak karena beki we hawa nafsuna. Hawa nafsu ima beki karena kalini hawa nafsuna ku setan, dan oge kalini hatena ku setan, kaelehkeun ku hawa nafsu amarahna. Nah, parentahan Allah nu wajib-wajib teu dilakonan, tapi lain karena ngemenangkeun teu ngalakonan, tetep boga rasa salah. Teu salat boga rasa salah, teu puasa Ramadan boga rasa salah. Teu kan? Maling, madon, mabok kitu tah, ya.
judi jeung sabangsana, tetep boga rasa salah ketika ngalakonan anu dilarang ku Allah Ta'ala. Tapi dina atina aya keneh kepercayaan ka pangeran, bahwa dina atina aya keneh tekad lamun dikoreaan dina jero ati sanubarina percaya si lain henteu yen pangeran teh Allah. Ngajawab atina percaya. Percaya si lain henteu yen Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh eta teh utusan Allah. Hate leutikna percaya. Percaya henteu yen Quran teh dawuhan Allah. Yang Islam teh agama Allah, hati bentikna percaya. Percaya ente karena alam akhirat, hati bentikna percaya. Dan ku sabab atina kalini ku hawa nafsu amarah kalini ku pengaruh setan, sehingga tidinya wani ngarempak paharaman pangeran. Sehingga wani ninggalkeun kewajiban-kewajiban ti pangeran. Tuluy pae. Ah, geus dosana geus teu kaitung. Salatna ge tara tuh. Puasa tara, gawe maksiat. Tapi dina atina ngenyai aya keneh kayakinan anu soheh. Karena segala nu wajib diyakini, maka jalma seperti kieu. Masih narima diijabah ku Allah sakur doa na dulurna muslimin nu ngadoakeun kalawan doa kahadean keur eta jalma. Hatta ieu jalma masih bisa dihampura ku Allah ku sabab dipangmentakeun hampura ku dulurna muslimin. Ieu jalma bisa diluhurkeun darajatna ku Allah. Ieu jalma bisa menang welas asih Allah, ridho Allah, cintana Allah ku sabab didoakeun ku dulurna muslimin. Ya jalma bisa salamet tina siksa kubur, bisa salamet tina pakewuh kiamah tina siksa neraka na Allah ku sabab didoakeun ku dulurna muslimin. Ya jalma bisa asup ka surga na Allah, malahan darajat di surga na anu tadina kuduna dipanghanapna bisa di surga anu pangluhurna. Dan ku doana dulurna muslimin. Jadi muslimin di mana ngaduakeun keur sasama muslim, asal aya kene imanan masih aya celah ditarima ku Allah doana. Tapi lamun dina atina geus teu aya kepercayaan ka Allah, teu aya kepercayaan ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teu aya kepercayaan kana Al-Qur'an sebagai firman Allah, teu aya kepercayaan kana Islam sebagai agama Allah, teu aya kepercayaan kana ka akhirat, teu aya kepercayaan kana takdir, takdir Allah, teu aya kepercayaan ka para malaikatna Allah, teu aya kepercayaan ka para rasulna Allah. Maka doa na jalma anu muslim nu mukmin pikeun eta jalma anu hubunganana jeung kasalametan akhirat, kan? Anu hubunganana jeung cinta Allah, jeung ridho Allah, anu hubunganana jeung welas asihna Allah, pangampura Allah, eta ditolak ku Allah. Teu aya deui celah, kan? Lain teu hayang ngadohakeun. Tapi ku Allah ditutup, kumaha atuh? Dabongan teu iman tea. Na'udzubillahi min dzalik, tsumma na'udzubillahi, tsumma na'udzubillahi.
Adapun doa-doa pikeun jalma-jalma nu teu iman anu hubunganana jeung kanikmatan dunya, ya jaiz, boleh. Ya, sing damang, moga-moga teu kan sing salamat di dunya ieu. Ya, moga-moga ya usahana teu san sing maju. Tuh, bisa saja. Boleh saja. Ya. Hatta sodakoh kanon muslim kengeng ganjaran bahkan Islam diturunkan ku Allah subhanahu wa ta'ala sanes ukur keur kasalametan, keur kabahagiaan, kauntungan hamba-hambana anu beragama Islam unggul. Tapi oge Islam diturunkan ieu keur kasalametan, keur kaamanan, kabahagiaan sakabeh jelema nu aya di muka bumi. Bahkan bikin kasalametan, kaamanan sakabeh hayawan. Sakabeh sapa hewan. Bahkan pikeun keberkahan rahmat sakabeh makhluk hatta bumi ieu jadi pinuh barakah. Cai jadi pinuh ku barakah rahmat Allah, taneuhna, awang-awangna, hawana, anginna, seuneuna, masyaallah bubuahanana, tatangkalanana, tempatna, imahna, kendaraanana, jabatanna kabeh jadi pinuh ku barakah. Ieu keberkahan jeung rahmat Allah nempel. Masya Allah. Ka sakabeh ciptaan Allah. Masya Allah. Anu jadi wasilahna saha? Jalma muslim. Nu jadi wasilahna jalma mu'min. Kaimanan, kaislaman, kaihsanan, ilmu, takwa, amal solehna, kalimat thayyibahna, zikir-zikirna, shalawatna, dengan aosan Qur'ana, jalma anu muslim eta ngundang rahmat jeung barokah ti Allah, warna-warni kasaean anu ku Allah dilimpahkeun lain ukur keur pelaku eta amal solehna wungkul, lain keur eta muslimna wungkul, lain keur papada muslim oge mukmin wungkul, tapi non muslim kabagian. Walaupun non muslim ieu kabagianana hanya di dunia wungkul. Sato hewan kabagian, tanahna kabagian, anginna kabagian, masya Allah, caangna kabagian, poekna kabagian, hingga mun caang, caangna pinuh ku barokah, mun poek, poekna ge pinuh ku barokah. Allah. Ya makna dawuhan Allah dina Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Ila akhiril ayah. Shadaqallahul 'aliyyul 'adzim. Anu maknana wallahu alam bi muradihi bidzalik lamun sek ahli kampung di muka bumi ieu bener-bener maranehanana ariman maranehanana percaya penuh ka Allah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam percaya penuh. Karena segala nu didawuhkeun ku Allah sareng Rasulna. Wattaqau di samping percaya penuh dina atina manehna ge takwa. Tegasna takwa teh ngalakonan naon-naon nu diparentahkeun ku Allah berdasarkan ilmu Allah anu sahih. Ngajauhan naon-naon anu dilarang ku Allah. Di mana ya ahli kampung, ahli kota, ahli daerah di muka bumi ieu maranehanana iman jeung takwa ka Allah
la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardi, maka kami mukakeun mangpirang-pirang keberkahan, yakni pintu-pintu keberkahan ti langit wal ardi jeung ti bumi. Masya Allah, keberkahan turun ti langit, keberkahan keluar ti bumi. Masya Allah, langitna kebagian barakahna, bumina kebagian barakahna, hatta arasna Allah, kursina Allah, karaton Allah kebagian barakahna, tina keimanan jeung katakwaanana jalma-jalma anu muslim. Ulah dianggap ruang riung urang seperti kieu maca salawat, ulah dianggap hal enteng, tapi ieu hal anu pohara. Ulah dianggap zikir-zikir ieu, tu kan? Dianggap hal anu sepele, ieu perkara anu tohaga. Pahami ku urang sadayana. Yakini ku urang sadayana. Maka urang wajib syukur ka Allah Subhanahu wa taala bila mana urang dipaparinan pituduh sareng pitulung ku Allah, bisa ngalaksanakeun nu diparentahkeun ku Allah, termasuk riungan seperti ayeuna kieu. Bisa ngajauhan larangan Allah anu ieu rahmatna keberkahanna ka mana-mana. Wah, uyuh ayah ka mana-mana. Mun ati urang, panon urang, celi urang, irung urang kabeh dibuka hijabna, dibuka penghalangna, pasti bakal ningali, pasti bakal ngadenge, pasti bakal ngambe, pasti bakal ngarasa uyuh ayahna keberkahan ti Allah. Pasti bakal ningali, masya Allah, hujan rahmatna ti Allah anu dihujankeun kana sagala hal, tina wasilah iman, tina wasilah Islam, tina wasilah ihsan, ilmu, amal saleh, katakwaan hamba-hamba na anu takwa ka Allah. Maka urang wajib syukur ka Allah. Ieu di antawisna anu disyukuri kudulur urang, Pak Haji Nanang sakulawarga. Ngayakeun ieu acara seja nyukuran sadaya nikmat ya Allah anu ku Allah dihujankeun ka aranjeunanana, oge ka sadaya mukminin mukminat, muslimin muslimat khususna, oge ka sadaya makhluk Allah pada umumna. Ngiring syukur kan, ngiring bingah, ngiring bahagia. Insyaallah ieu niat anu kadua, anu pokok, anu diantawisna ieu dina makna syukur, aya anu paling difokuskeun ku sahibul bait, nyaeta syukur ka Allah atas diciptakeunana, atas dilahirkeunana, atas diutusna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di alam wujud makhluk ieu oge atas dipilihna ieu sahibul bait, termasuk mukminin mukminat, muslimin muslimati, umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku Allah dipilih janten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu ku Allah taala dipaparinan kabar gembira bahwa umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah khaira ummatin ukhrijat linnas. Ku Allah didamel panghade-hadena umat anu digelar ku Allah, anu jadi kamanfaatan, anu kacida pohara pikeun sakabeh manusia. Allah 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 Allah. Oge syukur ka Allah atas dipilihna, oge ditetapkeunana junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi, sebagai rasul,
pikeun ieu umat akhir zaman termasuk pikeun Pa Haji Nanang sakula warga, pikeun urang sadayana. Ieu anu paling pokok anu disyukuri. Sebab nikmat anu paling ageung di alam semesta ieu tatkala Allah nyiptakeun cahaya Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lajeng Allah ngajantenkeun ieu cahaya Nabi urang sebagai bibit buih sakabeh kaayaan, sakabeh makhluk Allah tiwit harita dugi ka teu aya ujungna. Oke, janten bibit buih rahmat Allah nuku Allah digelar ka sadaya makhlukna. Anu janten bibit buih sagala kasayan ti Allah Subhanahu wa taala anu ku Allah ditaburkeun ka sadaya ciptaanana. Naon anu janten wasilah pertama nu janten bibit buihna adalah cahaya junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaya maulid anu paling pertama. Ai maulid teh naon? Kelahiran cek basa urang. Kelahiran di dieu aya tahapanana. Kelahiran saha anu pang agung-agungna? Teu aya deui. Iwati kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dupi kelahiran junjunan alam sallallahu alaihi wa alihi wasallam aya sabaraha tahap? Oh, sababaraha tahap. Kelahiran tahap anu paling pertama Nabi urang sadayana tina nurna Allah samemeh kabeh makhluk dilahirkeun ku Allah. Nu aya teh Allah wungkul. Ya? Bumi langitna ge can aya, aras kursina can aya, surga neraka can aya, nu ayana Allah unggul. Tatkala Allah Subhanahu wa taala menghendaki bade nyiptakeun alam semesta anu upluk aplak ieu. Anu kacida istimewana ieu. Anu mana urang teu aya anu apal kana ciptaan Allah, imma kana jenisna, kan? Kana rupana, sifatanana, komo kana rahasiana jeung hikmahna mah anging saeutik tina ciptaan Allah. Lobana urang teu dipasihan terang ku Allah. Lamun berbicara rahasia jeung berbicara hikmah ciptaan Allah mah komo. Najan aya awak urangna tapi lamun ditanya kabeh akal manusia tentang rahasia jeung hikmah anu ku Allah disimpen dina penciptaan jasad urang unggul, tong ka berbicara roh tina ujung rambut nepi ka ujung suku, maka kabeh akal manusia kebehanana tumpul kebehanana. Diwit jalma diciptakeun nepi ka poe kiamah, alam dunya ieu disirnakeun, moal aya nu mampu ngungkap kana rahasia ciptaan Allah hiji we, teu kan? Masya Allah. Saking poharana. Rahasia-rahasia nu ku Allah diciptakeun. Anu mana ieu nuduhkeun kana maha kawasana Allah. Nuduhkeun kana maha sucina Allah tina sakabeh sifat kakurangan. Mun masih kabaca ku makhluk lain ka pangeran. Teu kan? Teu kabacana, teu kan? Damelan pangeran. Komo rahasiana damelan pangeran? Eta ngahajago Allah. Allah bade nemongkeun kan ka mahasuciana
ka urang sadayana, ka sadaya makhlukna. Maha suci tina sagala kekurangan. Jelema, kan? Nyeun gelar profesor, doktor dan sebagainya nah. Eta teh gelar, naon? Gelar kaelmuan. Lebih ka mana eta teh kaelmuanana teu disebut ka nyaho teh. Ah, ternyata. Dan sekeprul oge henteu. Tina rahasia ciptaan Allah. Mun sakabeh akal manusia, sakabeh akal bangsa jin, sakabeh akal setan, sakabeh akal malaikat ku Allah Subhanahu wa taala sina menelaah kana rahasia ciptaan Allah, maka mun dikolektifkeun kabehanana kekeh wa ma utitu minal ilmi illa qalila dawuhan Allah. Aranyeun teu dibere kanyaho ku kami, kan? Angin saeutik teh kanyaho anu ku kami dibikeun ka aranyeun teh. Tah nu saeutik teh ieu teh meunang ngumpulkeun bisa kabeh kekuatan akal kabeh makhluk. Ela kolilan teh lain ti saurang, lain tina kolektif. Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah. Nah ieu maulid pertama. Aya deui maulid teh maulid kedua. Naon ari maulid kedua? Maulid Nabi urang sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulid kedua adalah maulidna ruhna junjunan alam sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anu mana ruh nabi urang diciptakeun ku Allah pangpayuna deui. Padahal sakabeh ruh makhluk ku Allah diciptakeun. Urang teh jasad urang didamel ku Allah, roh urang didamel ku Allah, tapi roh urang leuwih ti heula tibatan jasad. Tapi teu aya roh anu paling payun diciptakeunana, angin ruh jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu mana ruh jungjunan alam, kelahiran ieu ruh jungjunan alam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ieu jadi sumber rahmat, jadi sumber keberkahan, masya Allah, sumber kasayat sabak dan nur mantenanana anu awal, masya Allah. Anu mana tina nur anu awal, Allah nyiptakeun malaikat, nyiptakeun sadayana para nabi, Allah nyiptakeun para walina, Allah nyiptakeun arasna, nyiptakeun bumina, langitna, lauh mahfud, kolamna, surga, narakana, oke, sadaya alam ku Allah diciptakeun. Tina naon bibitna? Tina nur, tina cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka maulidul alamin, kelahiran kabeh alam, kabeh makhluk, eta minuri sayyidil awwalina wal akhirin, tina cahaya junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lanjut ayat di kelahiran teh, kelahiran naon? Kelahiran jasad. Anu mana kelahiran jasad sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eta aya dua. Hiji kelahiran jasad jungjunan dina lebet rahim nu janten ibuna. Begitu jasad sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ku Allah diwujudkan, diciptakan dina rahim di janten ibuna, maka eta jasad masya Allah janten sumber keberkahan, sehingga teu aya rahim anu ku Allah diciptakan nupang agung-agungna angin rahimna Sayyidatuna Aminah radhiyallahu ta'ala anha, ibuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masya Allah, ibuna junjunan kenging pangkat anu kacida luhurna. Masya Allah, fahami ku urang, di mana setiap punggung-punggungna jalmi-jalmi anu marulia, setiap rahim-rahim sucina jalmi-jalmi anu aragung di zaman Nabi Adam alaihi salatu wassalam, Sayyidatuna Hawa alaihi salam, lungsur turun-temurun cahaya junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku Allah dititipkan dina tulang punggungna kakasih-kakasih Allah, oge dina rahim-rahimna kakasih-kakasih Allah, tidieu ngalih ka dieu terus satiap anu kaancikan cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maka ku Allah diluhurkeun pangkatna. Tapi Sayyidatuna Aminah radhiyallahu ta'ala anha kenging anugerah ti Allah teh, ketika cahaya ngancik dina rahim anu janten ibuna yakni Sayyidatuna Aminah, masya Allah ieu cahaya ngancik ditambih deui sareng naon, sareng jasad Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku Allah diciptakeun dibentuk dina rahim ibuna, ditambih deui dilibetkeun ruh anu teragung, ruh Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana jasad Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatkala aya dina rahim saha ibuna Sayyidatuna Aminah radhiyallahu anha, lengkap rahim-rahim nu beh ditu, tulang punggung nu beh ditu, hanya dititipan cahaya, cacak dititipan cahaya wungkul tos sakitu agungna. Tapi rahim Sayyidatuna Aminah radhiyallahu ta'ala dititipkan cahaya jasad ruh Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alih wa ala alihi wa sahbihi. Fahami ya? Ayadi maulid adalah maulidur ruhi wal jasad fid dunya, lahirna ruh sarang jasad di alam dunia ieu. Tak ieu anu disebat maulid anu umum. Maulid nu umum mah ya, wiladah-wiladah teh adalah lahirna jasad anu aya ruhan, gitu kan? Lahir ngalih tina rahim nu janten ibu ka alam dunia ieu, tak eta disebut maulid icuk umum. Padahal junjunan alamah ieu teh fase kasakian tina maulid fase kasakian maulidur ruhi wal jasad fi alami dunya, di alam dunia, maka ieu alam dunia masya Allah menang keberkahan anu luar biasa, rahmat anu luar biasa, masya Allah anugerah anu uyuh ayah ka ditu ka dieu luar biasa, tina kehadiran jasad nu ruhna junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sing emut anu mana lahir jasadna wae ya, jadi titi mangsa di alam dunia ya, titi mangsa segala kehadiran, titi mangsa segala kehadiran. Naon bae ngaran kehadiran kan? Hari apa dimulai ku Allah subhanahu wa ta'ala di muka bumi adalah hari dan saat dilahirkannya junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dek berbicara itu kan naon bae kahadean kan, matak lamun urang hayang memperingati naon bae nilai-nilai kahadean,
maka kumuludan mah kababad kabehanana. Ya. Aya hari naon geningan? Hari santri. Kan? Hari santri, tiraha mimiti bijil santri. Kan? Ditimang sana tiraha. Kan? Hari santri, hari ulama, kan? Keke titimang sana tina kelahiran Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hatta hari nabi, hari rasul, walaupun secara jasmani para nabi, para rasul dilahirkan ati payun, tapi kan ruhna sareng jasadna diciptakan ku Allah dina nur cahaya nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dina kelahiran cahaya nu paling awal kekeh kabehanna ge dina maulid. Ngan aya maulid nu beh ditu, aya maulid nu di dieu, aya nah itu kan. Aya hari ibu, betul kan? Da kabehanna ge dina maulid. Lajeng ayam maulid berikutna. Naon maulid berikutna, Haji Salim? Maulid berikutna, lain maulid manuk. Maulid risalah. Maulid naon? Naon risalah? Risalah yakni karasulan. Apa itu risalah karasulan? Risalah adalah ilmu yang sangat sakral, ilmu yang sempurna, petunjuk dari Allah, kan? Nuku Allah diwahyukeun ka junjungan alam Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge nuku Allah diperintahkeun ka nabi urang, kan? Kedah dijalankan, diamalkan eta ilmu, lajeng ku nabi urang diamalkan kalawan sempurna, oge anu eta ilmu ku Allah Ta'ala diperintahkan ke kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kedah diajarkan deui kanu sejena, ditablegkan deui ka sakabeh manusia jeung bangsa jin di muka bumi ieu. Sahajal ma'anu bisa ngamenangkan ia ilmu, ngamalkan ia ilmu, ngahak jadi ahli surga na Allah, ngahak etajal ma' bisa pendak sarang Allah, bisa caket sarang Allah, bisa ngaraih ridho Allah, bisa ngaraih cinta na Allah, bisa ngaraih welas asih Allah, bisa ngaraih barokah Allah, bisa ngaraih pituduh pitulung Allah, bisa ngaraih ijabah ti Allah, bisa ngalai segala kasayan di Allah dohir batin dunyana di alam kuburna di akhiratna nepi ka di surga salalawasna. Moga urang sing kaasup golongan eta. Allah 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 iya ilmu Allah anu mana urang sakabeh mukminin mukminat muslimin muslimat diparentahkeun ku Allah kudu neangan eta ilmu. Mun urang tiasa neangan ti rasul bagja, mun teu tiasa urang tepang sareng rasul ti ulama-ulama Allah anu aya di masa urang, mau tidak mau kudu diudak ku urang, diteangan ku urang, kajenteung jauh wayahna urang kudu nikreh neangan ilmu Allah ti eta ulama. Mun eta ulama aya di tengah lautan, wayahna urang kudu nyorang eta lautan. Pikeun kasalametan, kabagjaan, kamuliaan manusia jeung bangsa jin tidunya nepi ka surga, angin hanya ku ilmu Allah anu diwahyukeun ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya ku eta. Mun bisa ku manuk mah, lah dek ngeborong manuk dah tu. Ya, mun bisa ku manuk ya kajen ku manuk, gue. Hayang asup ka sawarga ku manuk, dah tu bisa dah kudu ku ilmu. Di mana geus menang ilmu, tah kakara manuk bisa berarti mun di ilmuan mah. Ya?
mawi ku beribadah diajak Kang Haji Salim ieu sadi Kang Apeh di dieu. Sok saya nu sok tukang manuk, ieu manuk sina bisa asup ka surga kumaha carana? Sok kainya baik rek di pegarkeun dirinya engke hasilna. Ieu manuk nu sah dijual belikeun, baik jual belikeun nu teu sah dijual belikeun kurang duitkeun kalawan lain ngical galeuhkeun dzatiyahna eta manuk tapi ngagantian ngurus. Sabab teu kabeh manuk halal, Jang. Ayeuna seperti ekek atawa seperti beo anu karitu pan haram eta mah didaharna. Lamun haram didaharna seperti heulang jeung sabangsana. Nu kitu haram dijual belikeunana teu meunang akad jual beli manukna. Tah mimiti tah jadi nyaho tukang manuk tah. Aing kakarak nyaho aing. Jadi nu dihakan ku aing ladang jual meuli manuk teh kabeh jadi haram deuleuh. Ha! Itu kajenteung payu ayeuna manukna 100 juta, 200 juta haram we lamun tadi akadna salah. Jadi kudu akadna naon? Akadna ieu mah manuk teh abdi mah tah rek ngagantian buruh etan buruh tah sabaraha 100 juta kok. Teh nya. Lamun manukna sifatna siga japati gitu kan anu halal di dahar meunang jual belina eta mah. Ya kan? Ye japati kelepek ye, gitu kan? Ya, dek atas erek bawah hanapan luhuran gitu kan kok dah sekian puluh juta menang dicoba belikan Haji Salim ayo ya manuk-manuk tak sok ayeuna urang pegarkeun sok ayeuna ku urang diduitkeun terus diduitkeun urang niatna berjuang di jalan Allah belikan karena semen karena besi itu kerenyan ponok. Semangat Haji Salim. Wah, sok bulak balik ka ditu ka simpang. Buyang ngogot manuk di simpang, oh, dijualan Haji Salim teh gitu. Belikeun kana besi, belikeun kana semen. Ah, pek itu mah. Murai urus sina alus itu tah. Sok kayaknya duitkeun sekian puluh juta tu kamari anyarkeun geus ngajual manuk murainya. Ya, jadi semen, jadi itu. Ya, tapi make ilmu keukeuh nu jadi sababiah mah lain manukna naonana? Ilmuna. Ari ku ilmu mah jang manuk nu ujang oge. Manuk nu ujang, masyaallah bisa hiber ka sawarga jang. Dina hadis sahih jang, begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara naknya eta cenah jima anu halal kanu jadi bojo. Sahabat ieu kaget. Ya Rasulullah, eta jalmi. Heeh, jalmi teh kan ieu teh ngalajur hawa nafsuna jima mah. Lain kitu Kang Haji Salim. Tapi naha jadi meunang ganjaran kitu? Dauh jungjunan eta cenah lamun ku anjeun digunakeun ayeuna dina haram gitu kan digunakeun teh lain di pamajikanana gitu kan di awewe anu lain pojokna anu teu halal di jimana apakah eta jadi haram teu tuh jadi haram maka da ujung-ujungan pon kitu deui lamun ditempatkeun di bojona anu memang eta teh halal maka eta jadi ganjaran mantak lamun eueuh gawe amal soleh salat mung ngaji haroream di kamar jeung pamajikan tapi ngabejaan nih ka pamajikan aranjeun awewe ngaji Quran kedul tahajud kedul ya salawat kedul sodakoh tara gitu nanti di kamar we salaki we kayaknya bercinta tuh kan nyangena nyamenang kan tak
gitu. Wah, tinggal we. Sakuran henteu sakitu ah nyah gitu kan. Mata pang rugi-rugina lamun lalaki teu boga majikan. Awewe teu boga salaki. Rugi kacida. Nu kitu teh ngamubadirkeun awak sorangan. Mubadi ratu. Kamu badi ratu. Kan? Garabe, gitu kan? Nyerangan murukan ngeunah kitu nyerangan. Deh, itu katirisan. Kieu kan? Siga manuk beo teh geuningan ya. Di mandian di kieu we. Ulah rido hirup sosora. Sosoranganan tong asa alus ulah. Leung mun salat loba. Maca Quran loba imah kedul ngadonyong ngoprek HP we. Gitu kan? Ah, geus kayaknya gitu kan. Nyonyo pamajikan kayaknya atuh. Heh, bener. Bener, Ece. Nya atuh dicoba tuh. Nya atuh gitu. Tah pamajikan teh ulah embung. Ai dicoba ku salah kita. Kudu alhamdulillah diniatan we sakalian gitu. Diniatan ngalaksanakeun perintah Allah gitu. Gitu diniatan itu perintah Allah ngalayani salaki teh gitu kan. Gitu matak alusan. Boga awak teh, gitu kan? Ame puguh ieu ceuneunana. Emang geus magote digote-gote atuh da. Aduh. Tumai. Namun rumah sabeki dia beki gote, buru-buru dipulas. Oh, dipulas, dialusan, gitu kan? Guguru ka tukang manuk kayaknya. Eleuh, manuk mah kejeung. Wah, sagala tukang manuk mah diurus bener-bener. Ya, anu budik oge jadi luis. Ya. Tah kitu. Kartos? Kartos henteu. Jadi anu jadi wasilah teh ngan hiji bisa salamet bisa asup ka surga teh ye. Kunaon cenah? Ku ilmu. Ilmu Allah, ilmu wahyu, ilmu Islam, si inget. Tekabe ilmu itu. Matak sing rajin ngaji ka ulama. Tuh sing rajin ngaji. Di ilmuan mah ieu barang teu pira ge. Matak jadi ganjaran nu pohara matak Allah ridho ai di ilmuan mah. Gawe saeutik ucap ukur sa kalimat. Sedekah ukur sakeprul tapi di ilmuan ku Allah dihargaan kalawan penghargaan anu pohara. Ngan lamun teu di ilmuan kajeun warwir-wir ngaluarkeun harta sapoe 10 miliar nya gawe tanaga ripuh ai teu di ilmuan mah eueuh piga nyaraneunana. Mantak mimitina tina ilmu heula. Kartos henteu teh. Tong hees kade tong hees alhamdulillah ya tong boroma salat di ilmuan mah ye tai kotok di ilmuan mah matak asup surga. Ngebahkeun hayam. Gesrot deui, gesrot deui. Teu diima. Aduh. Yeuh. Tong stres. Naon sababna? Tinggal ilmuan we. Enak hayam batur lain urang. Budak dibencit ku urang teu bisa. Geus luncat deui kaburuan imah urang gitu. Geus modol deui. Ya.
tong pusing. Ya. Jadikan kasawarga tah tai kotok teh. Kumaha carana eu? Allah Ta'ala mere tai kotok dina buruan imah urang, dina lantai urang nya, di bata urang, Allah terek ngasukeun ka surga melalui tai kotok. Melalui tai hayam. Tah euy proyek pisurgaeun. Beuki cerot, apan wajib mersihan tina najis lain? Ai wajib teh lain diperintah ku Allah. Heh, diperintah ku Allah teh ai ngagugukeun perintah Allah teh meunang ganjaran, meunang surga. Tah kitu cerot, tah euy pisurgaeun bersihan. Oh, meunang ganjaran tina sakali modal hayam teh. Tina 10 kali komo. Tuh, ai di elmuan mah kitu. Ka hartos teu? Kata kudu di elmuan. Kudu rajin ngaji sararea. Bagja, nya bagja. Urang dididik ku para ulama urang. Lamun meunang kanikmatan, syukuran naon bae kanikmatan, sok ngayakeun pangajian bagja. Urang teh kudu nganuhunkeun ka para ulama. Iye Kang Haji Nanang sakula warga beres bumina kitu. Alhamdulillah dicagerkeun dibagerkeun ku Pangeran. Alhamdulillah ieu masjid tiasa rengse. Alhamdulillah. Namenga dongeng anjeunna teh begitu Buya ka dieu milu salat asar hari teh. Cenah pas Buya ka dieu make jeung ngaretek dina manah make jeung hayang ngomean masjid. Alhamdulillah jadi alus ieu masjid. Alhamdulillah syukuran ka Allah Subhanahu wa taala imah alus masjid. Alus nikmat nyaman merenah genah teu nya. Alhamdulillah itu syukuran. Syukur. Itu disyukuran. Ayeuna ku ya sahibul bait anu mana sajalma anu nyukuran kana nikmat di Pangeran lamun disyukuranana hiji maka ku Allah ditambah talawan tambahan anu teu aya itunganna tina hiji ya. La in syakartum la azidannakum mun maraneh kabeh bisa syukur ka aing kana nikmat anu ku aing dibikeun ka maraneh la azidannakum maka aing janji pasti aing rek nambahan eta nikmat sakumaha nambahanana da teu disebutkeun hiji dua tilu sapuluh henteu cinget syukur mah beda jeung amal soleh. Amal soleh mah jeung dihitung ku Allah Ta'ala manja bil hasanah falahu asyru amsalih. Sajalma anu ngalakonan hiji kahadean teh kan ku Allah diwales 10 RT pang seutikna. Kadituna mah aya 700 kadituna bigairi hisab ai syukur mah handeul azidanakum dipoekeun ku Allah Ta'ala. Teh kan? Dipoekeun ku Allah. Tina syukur mah ieu ganjaranna ge pohara teh matak seseueurna jalma anu bisa makrifat ka Allah nu jaradi wali eta min toriki syukri tina jalan syukur ya tina jalan syukur teketik alhamdulillah diresapi dirasakeun kabeh nikmati Pangeran nangis kitu saking pohara dan nikmat ya Allah Ta'ala nuhun gusti damelna teh alhamdulillah segala nate ku Allah diurus ku Allah karasa celecepna kana ati kan karasa gayuhanana Allah tu kan Masya Allah kabageuranana Allah kasayanana Allah tapi karena narangis teh kitu isin ku Gusti yeuh nikmat anu pohara nepi ka kurasa eta hijab-hijab panghalang antara ati jeung Pangeran robek tah kurasa eta teh digedor terus blos nepi ka nepi atina ka Allah Ta'ala dan sing loba naon masyaallah tah kitunya sor deui paniatan-paniatan sahibul bait imah keur nyaritakeun sawareh paniatan we kokojona wungkul ya
sakitu ge cukup insyaallah ya, ngaji keur dina musim pandemi mah. Moga-moga ieu teh jadi sabab hilang sakabeh wabah, hilang sakabeh panyakit, ya, boh ti Indonesia, boh ti alam dunia ieu, terutama COVID-19 saenggalna dicabut ku Allah. Ngadoa, sing mineng ngadoa, ngadoa. Terus jalankan protokol kesehatan ku sadaya. Sing mineng mandi, sing mineng wudu, nya. Sing mineng, sing bener wuduna. Ya. Lain ukur cuci tangan unggul keur umat Islam, wudu kabeh cuci. Tuh, baham cuci, pangambung cuci, wajah cuci, itu panangan sampean. Ah, gitu cekacepil-cepil. Ya. Lain cuci lengan unggul lain. Grapek sing mineng wudu. Pokokna mun hayang salamet tina sagala kagorengan, bersihan ati tina sakabeh sifat-sifat anu tercela, maka bakal dijauhkeun ku Allah tina sagala kagorengan dunia akhirat. Di mana ati geus dibersihkeun tina sakabeh sifat-sifat ati anu tercela. Moga ku Allah dibersihkeun ati urang sadayana tina sakabeh sifat-sifat ati anu tercela. Moga didangdanan ati urang sadayana kalawan akhlak anu terpuji. Innallaha wa malaikatahu